Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdhalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: سيأتي زمان على أمتي يرفع الله أربعة أشياء: يرفع الله البركة من الأرض، يرفع الله الرحمة من القلوب، يرفع الله الحياء من النساء، يرفع الله العدل من الحكام. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhu nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasy syakirin. Tsumma alhamdulillahi rabbil alamin. Pengatur waktu, penata acara Nuku Sim Goreng TV hormat, wabil khusus sahibul bait kersana Kang Dadi beserta keluarga besar, termasuk perusahaan Nana VT non Putra Cikal. No, alhamdulillah kalawan izin Allah hakikatna wasilah sababiyah ayah hiji perjuangan Kang Dadi, perjuangan hayang menang ridho Allah, perjuangan hayang menang syafaah Rasulullah, disusul ku pengorbanan, pengorbanan nananaun harta, tanaga, fikiran, dibungkus ku hiji acara pangajian. Anu eusina eta pangajian tina kalimat pangajen. Naon ari pangajen teh? Harga. Berarti ieu bungkusan teh eusina boga harga. Disebut teh pangaosan. Pangaosan tina kalimat pangaos. Naon hartina pangaos? Harga. Berarti kegiatan ieu teh boga harga. Makana pantes aya keterangan, sing sajalma nu ngalengkahkeun sampean indit ka majelis taklim, menang ilmu ti kiai, menang doa ti kiai, maka balik ti pangajian bakal boga harga di hadapan Allah. Lin amin, amal. Amin segut mantau gente. Pangajian gigireun imah pura-pura teh nyaho. Aya nu kitu. Salaki sia eta teh. Astagfirullah. Karak sadar. Oh, itu geura. Si Uun karak sadar. Ku salakina nu tara mantau ka pangajian teh. Amin mah kenceng, amin. Pengajian gigeren imah pura-pura baik,
Lah di imah ge kadenge ieu sep, lain masalah ku ngadengena, lamun hayang boga harga kudu aya perjuangan jeung pengorbananana. Naon perjuanganana? Daek init ka majelis taklim ngariung jeung kiai, ngariung jeung jamaah. Pengorbananana naon? Rela ninggalkeun kabeh nu dipikaresep di imah ditinggalkeun, init heula ka pangajian, balik ngaji karak jadi harga. Amin ayeuna mah. Tah kudu dititah we si amin teh. Tapi khusus aya jang awewe mah yakin teu ragu urusan pangajian pangrajinna narimakeun urang mah lalaki kadual bener teu Pak entah goreng di Cikampek lamun ngayakeun pangajian rutinan minggonan tara lomba ngondang bapak-bapak nyaho undangan sebarkeun 100 rutinan datang 5an aki-aki kabeh opat molor nu hiji batuk yang jadi mamatahan karpet di majelis mending ngondang ibu-ibu teu nyaho undangan cukup 5 undangan ka 5 majelis taklim nu datang 500 ibu-ibu ngan olok kejo tekop diasongan kadaharan weh jeung wadah-wadahna leungit dihakan jeung piring-piring menyuguhan bapak-bapak awet tuh tempo kejero tempo awet cau jeruk awet bapak-bapak makan ariet modus eta teh nempo batur meleng cau leungit hiji di kantongan ku bapak-bapak sok riksa kena calana aya cau menang mesek deh iya amit-amit cicing nini tong milusiri mas tu ngarti wae nini alhamdulillah di dieu mah kompak alhamdulillah hayang boga harga hayang kudu aya perjuangan jeung pengorbanan ieu perjuangan ibu bapak sadayana para pemuda para santri rela ninggalkeun imah da jujur cek nafsu mah mending di imah ieu teh bener teu atuh heueuh kan kusabab dina hate urang aya rasa iman aya cinta iman ka Allah iman ka Rasulullah, cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah, cinta kana syiarna agama Allah. Bisa ngendalikeun pangaruh hawa nafsu nu tadi ngabibita urang di imah. Da ceuk nafsu mah rek mana sia teh, cinta ngajawab, ngaji. Aya pangajian di bos dadi. Ceuk nafsu ulah poek jalana. Tapi cinta ngajawab, ceuk cinta sorry baterai geus dicas. Teleh cinta mah nafsu ngahalangan deui ulah keur rame naena si samudra cinta tuh heueuh cenah iman ngajawab sinetron mah isukan ge aya deui tapi jeung pangajian cantang tuh umur aing nepi ka taun hareup meung peung aya umur keneh aing rek ngaji hebat eta cinta bener teu nafsu ngahalangan deui ulah lapar mending cicing di imah lapar tinggal ke dapur cinta ngajabab sorry aing ngadenge dadi ngejo teh dadi ieu teh oh aya tu aya ah soalna aing can dibere teh tadi oh aya berarti aya dadi nyarane ok sia salman di sawer aing henteu cekek aing dadi sia oh salman oh geus beres tugas woi itu nginum susu ngabibita aing Salman susu meni nyedot teh nya eta mah kabeukeunna teh susu Salman kuring ge osok nginum susu dua favorit kuring mah kopi jeung susu mun kopi hideung kuring mah tapi berang ngopina mun peuting khusus susu anu ujungna hideung degekeun dadi tulis tah. Dadi ge resepeun eta teh. Anu susu tungtungna hideung teh resepeun dadi ge. Cicing. Sing jadi harga ngariungna urang di dieu sabab niatna syiar ngagungkeun syiar agama Allah. Atuh pengorbanan Kang Dadi sakeluarga baik hartana tadaga pikiranana sing jadi nilai sedekah. Namun geus diniatan sedekah ulah ragu Kang Dadi
harta benda nu dipake sedekah, dipake ibadah, insyaallah eta harta lain ngurangan, justru bakal ditambah-tambah ku Allah. Yakin Rasulullah nguningakeun mana qasamalun min sadaqatin bal yazdad bal yazdad bal yazdad. Sampai 3 kali Rasul mengulang, harta yang kau sedekahkan di jalan Allah itu harta bukan hilang, justru bakal ditambah, ditambah, ditambah ku Allah. Dak leuwih berkah deui usahana. Amin. Anu diberkahkeun teh naon? Lain jang nyukupan diri nganafkahan anak keluarga wungkul, tapi bisa meremaweh ka dulur, ka tatangga, ka baraya. Eta harta nu diberkahkeun. Kadituna bisa nyieun pasantren, bisi kiai butuh pasantren keur dibangun, jadi hasil usaha sok kadinyakeun moal mantak jadi leungit, ku Allah ditamplokkeun eta dunya. Salila dipake di jalan Allah. Oh, itu masjid keur dibangun sikat, jadi ulah nungguan sasaha. Jeung Mang Dadi teh ku aing ku sorangan dibereskeun lah. Ameh gedung di surga ku aing dieusianana sorangan. Ari udunana meureunan sarereang keng hareureun. Mending ku sorangan. Atuh tong ragu komo jang masjid. Man bana masjidan fil ardi banallahu baitan fil jannah. Sing sajalma nu ngabangun masjid Allah di dunia bakal dipangieunkeun hiji gedung di surga. Lamun nian masjid ku sarerea direreong, berarti eta gedung surga hiji sarereaeun pada dedet-dedet. Mending ku sorangan bereskeun. Bahkan eta masjid teh bakal jadi kendaraan di mana urang nyebrang siratal mustaqim. Eta jembatan siratal mustaqim ibarat rambut dibelah 7, hanapna neraka, ujungna gerbang surga. Lamun sieun tong hariwang, masjid bakal jadi kendaraan nganter ka pantos surga. Tin amin, amal. Pelit sia mah. Amin kenceng mereh henteu. Ngagero eta masjid euy, anu baheula nyumbang kuring panggedena, hayo naik ti heula, pangheulana naik. Dengge dadi tah. Kudu panggedena ame ti heula naik, diukna ge di paimaran ge di hareup. Nu nyumbang sedeng nah di tengah-tengah. Nu nyumbang saeutik sore tuh kolong bedug. Keun bae di kolong bedug ge asal ka bawa. Ngan muntangna sing paageuh beusi ragrag saha. Nangkel ngaranana ge. Nu teu nyumbang, sori ya, dadah, ditinggalkeun. Aya nu gogorowokan, malaikat, hayang naik ka eta masjid, itu sieun, sieun nyebrang jembatan, hayang ka surga, hayang ka pantos surga. Baheula keur masjid dijieun mere duit teu? Henteu. Keun bae teu mere duit ge tanaga, tanaga atuh mantuan ngaduk, ngakutan bata, atuh sasapu bebersih di masjid. Henteu deui. Keun bae teu nyumbang tanaga, pikiran-pikiran masjid geus dijieun milu berjamaah unggal waktu, milu pangajian di masjid miluan. Tah, mun eta mah miluan. Rutinan miluan, salat 5 waktu ge teu katinggaleun, bahkan memeh hadan kuring mangis aya di masjid, ceuk masjid, hayo asup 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 asup, milu nu ngamakmurkeun masjid tah. Masjid rek nyebrang goak deui nu ngagoak, tungguan hayang milu. Ente saha ih pan aing tatangga baheula. Masjid geus dijieun mere duit, henteu. Tanaga, henteu. Sugan geus beres masjid dijieun milu salat berjamaah, milu rutinan pan kuring masih buk digawe. Jadi tersempet. Oh, kitu dadah, tinggalkeun geus. Ciga tuh teu nyumbang harta tanaga miluan berjamaah, na atuh ngal waktu. Sugan jadi saksi. Amin. Ya Allah ya Rabban. Jadi harta usaha nu diberkahkeun ku Allah Mang Dadi lain jang nyukupan anak keluarga wungkul, tapi Mang Dadi bisa merek maweh ka dulur, ka tatangga, ka baraya, bisa nyumbang kana perjuangan agama, eta karak harta nu dibarokahkeun ku Allah Subhanahu. Ya sing jadi catatan Kang Dadi supaya manjang ieu usaha. Tujuanana jang naon cenah Kang Dadi usaha teh jang bekal bekal ibadah. Wabilusus para alim ulama, para kiai, para asatid, guru-guru simkuring, nusami nampak hati di haflah mubarokah, nukalintang ku simkuring dipi hormat, oke bil khusus ka kori internasional, ke Haji Salman Amrillah, nuti Ciwidey Bandung, alhamdulillah anjana juara internasional 1/2019 di Teheran, Iran, pernah ngibarkan bendera merah putih,
di tingkat dunia. Alhamdulillah, sok sanajan balikna teu pada nyambut nyambut oge. Teu pada nyambut. Beda jeung juara olahraga. Bener teu? Juara olahraga mah nepi ka loba sponsor narang tangan naik mere hadiah 1 miliar, 2 miliar, nu mere imah, nu mere mobil. Nah, ekana juara Al-Qur'an mah meni hare-hare eta pejabat. Bener teu? Padahal maaf maaf laulal Qur'an fi qulubihim lahalakat dunya. Lamun di hiji negara, di hiji kampung eueuh jelema nu nyimpen Qur'an dina hatena, maka hancur eta negara. Makana Allah lain teu mampuheun ngancurkeun Indonesia sakaligus lain. Aya keneh benteng di Indonesia saha para qori, para hafid-hafid Qur'an. Lamun eueuh para qori, para hafid Qur'an hancur. Kudu nama ieu anu kudu diperhatikeun. Bener teu? Itu makana kudu boga pemimpin kudu bener-bener cinta Islam, cinta Qur'an. Masyaallah, doakeun ge salaman sing sabar. Bari eueuh nu mere hadiah oge tetep mobil mah nambahan. Loba hutangna teh ngiridi teh kabeh. Si Salman jujur lah. Sarua aing ge ngiridit ameh panitia ngartieun. Hehe dadi. Geus nyaho aing ge. Sarua mobilna teh nurutan aing. Salman. Ngahutangna sarua deh. Teh ini mentak tadi akur pas mengkol teh meni kiridit cenah beda remna teh. Sehingga rowakna teh ngerakeun pisan. Ulah kitu Salman ah ulah kenceng ting remna kadenge ku batur. Mudah-mudahan barokah hutang sing lalunas. Tuh, nu semangat amin eta nu gede hutangna eta. Ya Allah ya Rabbana. Doakeun Ki Salman sing panjang umurna. Hayang teh gaduh umur angkali bisa ngaji Quran seperti Salman, hayang teh. Di pasantren kan te ngimpi siapa yang boga budak bisa ngaji Quran di pasantren kan te atuh sarua jeung melak lamun keur naon ece melak lamun dina naon dina sugan buahna nya mudah-mudahan dipupuk make meureun hasilna nya barangkali lebih ka hulu botak lenang moal hasil-hasil. Udah osok asep diduakan tiap hari sholat. Rabbi habli minas sholihin. Rabbana hablana min azwajina wa durriyatina qurrata ayuni wajalna lil muttaqina imama. Rabbi jalni muqimah sholah wa min durriyati. Osok diduakan. Hei Allah tenyukup nitah doa ka urang. Allah tecukup nitah nga doa. Tapi Allah sekaligus nitah ikhtiar. Tecukup ngandalkan Rabbi habli minas sholihin. Kudaya usaha. Tisaha ti indung jeung ti bapana. Naon usahana? Didik ku indung bapana. Teu mampu Asep anterkeun ka nu mampu. Tuh ulama, tuh kiai, tuh pasantrenna, tuh majelisna datang kolotna ka dinya. Eta ngaranna ikhtiar. Ni kadang-kadang budak ngaji ka imah kiai indung bapana teh nyonyaho. Da budakna milu di jalan jeung babaturanana. Ngaji di mana? Pa Ustad Anu, milu duh aing ngaji ka dinya. Hayu di jalan initna. Indung bapa nama dame we di imah keur parbut remot. Mentak cete ka ustad ulah ngomong ikhlas. Ustad mah kudu ikhlas, denge. Ikhlas mah dikarekep ku ustad. Geus dileg-leg ikhlas teh. Ngurus anak-anak ibu, anak bapak, bisa sarolat, bisa sujud, bisa maca Fatihah, bisa ngadoa. Sok menta bayaran sabaraha ta ustad? Jawab. Mentak tong ngajar ikhlas. Ustad mah kudu ikhlas, denge. Ustad ge jelema lain jurig. Beki nyatu. Oh, mau beki ngarokok, ustad na ge ahli hisab. Atuh, sekalina ngajar santri hayang ngarokok, santrina pelit kolotna teu mikir. Beki ka ustad meuleuman curuk unggal poe. Untung sakti eta ustad. Aya kolot pelit ka ustad dide aya. Pungutih dia mimitina ngunah wae itu jauh-jauh ustad yang majelis taklim yang bayar listrik udunan ka santri hese eta 30.000 sabulan bantuan bayar listrik udah pake listrik jadi caang setruman mun caang budak kadeuleu karena huruf namun awas setrum dicabut ke PLN gara-gara teu dibayar poek buh eta budak moal bisa neuleuh huruf
atuh jang anak-anakna keneh. Ya Allah ya Rabbana hesek 30.000. Sekalina datang kolota bener Ustaz aya udunan di dieu. Aya Kang, ceuk budak we laporan tadi bisi bohong budak. Bener Kang. Sabaratan? Sabulan 30.000. Alah sugan teh mahal. Di bangsa kitu mah dibayar sekali gue seuna tah Ustaz, sing rido tah 60.000 2 tahunan. Goblok. Merkosa sia mah. Ustaz mendingan jengkang pingsan. Nonton teh yang gratis. Maaf, maaf. Wah, nu gratis aya nama. Bener teu? Make duit da ibu ge rumah tangga, maaf. Hayang berkah rumah tangga hayang. Hayang senang rumah tangga hayang. Make doa. Duit sia. Teuingna sirah awewe mangan duit we. Astagfirullahalazim. Ieu saha salakina sih ih amit-amit ih. Teuingna pikiran awewe mangan duit. Butuh duit. Atuh doa butuh duit butuh. Weh, aing ge jelema biasa normal. Butuh duit. Muntak jauh-jauh ti Cikampek indit ka dieu daripada cicing di imah lieur sirah mikiran loba hulang-huleng. Hutang. Hayo orang tukang mitnah urang dia gitu. Karek amprok deui sia teh geus mitnah ka aing loba hutang nya hoti mana aing loba hutang ho. Hulang-huleng. Mentak daripada di imah cicing loba hulang-huleng mending init ka dieu sugan di dia mah meunang amal. Astagfirullah geus kana duit deui waya awewe. Amal amplop. Sugan aing balik ngaji ti dieu mah waduh doa. Astagfirullah ieu tetangga si Dadi jadi kieu ieu teh. Asa tong munafik sia urang mah hirup di dunia jelema biasa butuh duit da eno anu gratis tapi kang ngising-ngising mayar di WC umum mayar bener teu pengalaman kuring pernah teu mayar di udag-udag kudu jaga haji pelit astagfirullah panteun geuna yang disebut pelit kunaon mang bayar ji atuh ngomong ya mayar we disebut pelit sagala rupa panteun nyaho aing sabaraha 2.000 ji bari 5.000 tah bro pulangan luar receh ngising deh ya aing ke jero oh daripada lapur duit aing asup deh aing 10 menit ngehojen deh 2.000 deh balik ke WC keluar tinggal 1.000 lumayan 1.000 ke lumayan luar receh ji karena hitutkan pret pemulangan aing karena hitutkan hitut ke 1.000 aing mayar tuh mikir ih jadi orang mah hirup butuh duh nah lah ge jawabannya bebas daripada pusing aing mikir ke dana ya Allah ya Rabbana hayang buah budak saroleh bisa ngaraji Quran hayang segera anterkan lamun teu mampu ngadidikna di urang loba para kiai para ulama para asatid samperkan kadinya ngan syarat kudu aya ijab kabul tiindung jeung bapana jeung kiai nu ngajar. Namana ku ijab kabul panu kawajiban ngajar agama teh indung bapana, indung bapa teu mampu, ijab kabul serah terima jeung nu ngadidikna supaya naon di mana berhasil dididik anak urang ku kiai jadi budak ahli ibadah, maka indung bapana kabagian syafaah ti anak nu saroleh. Tapi maaf lamun eueuh ijab kabul kata-kata serah terima ti indung bapak kana jadi kiai pikeun ngadidik anak da anakna hideung init sorangan tapi kiaina ikhlas rido ngadidik eta budak santrina nepi ka ahli ibadah maaf di akhirat eta indung bapana moal meunang syafaah ti budak nu saleh nu meunang ngadidik ulama sabab eueuh kalimat ijab kabul hati-hati bisi nu can serah terima ka ustad isukan ngabring ka imah kiai ijab kabul lain ngabring ngungkul lengo siana naunan tempo kiaina beki ngarokok oh he samsu tiludus dah kiai tiludus tong liar nengan rokok kiai mah kuring nunga jamin nu penting kiai budak abdi didik supaya jadi ahli ibadah masalah rokok kuring nunga jamin tah tiludus belum kusia unggal kue tempo dapurna bisi beas tah kiai beasna tilu karung sing mahi sabulanen dijamin ulah liar kemana-mana napkah keluarga kiai kuring nunga jamin
Nu penting anak kuring tong ditinggalkan, didik ibadahna. Cena jongjon kiai cicing di imah, ilmu ibadahna ditamplokkan ke anak urang kitu. Pan kita jadi pabelit. Kudu ngurus anak sia. Anaknya kiai ge bengeng, yang jajan teu boga duit, atuh kiai jadi liar heula. Tutur mah santri ditinggal-tinggalkeun. Kolot nyalahkeun deui. Atuh kunaon ngurus pangajian ari kiaina liar wae. Teu sadar kolotna. Supaya kiaina teu liar dijamin kitu. Tah biasna kiai. Cek kiai emang sanggu wungkul aing teu make lauk. Oh, tenang kiai, iya jang balanjana. 10 juta sabulan. Lain yang ngir mikir. Dasar pelit sih maka kiai. Padahal jaminan kuat mah aduh casanana hebat tak kiai. Ubeda kana tanaga nage. Kadenge ka mana-mana ngajar nage. Alip. Eta pangaruh Samsuh. Tilu dus. Buah. Weh beas tilu karung. Beda casna tuh eta mah. Kuotana hebat eta mah. Tah. 10 juta. Saminggu santrina bubar tarorek kabeh. Kiai jadi ngahuleng eueuh santri, tungtuna isukna kiai ngawarung. Dagang beas, dagang Samsu, itu kan lumayan. Eta ngaranana kiai kreatif. Astagfirullahalazim. Doakeun para ulama para kiai sing diparanjangkeun yuswa, digarampangkeun rezeki jang bekal ibadahna. Turunan-turunanana tuh para ulama para kiai sing saroleh. Sing bisa mampu jadi penerus-penerus dina perjuangan anak. Amin. Ya Allah ya Rabbal bilusus keluarga Kang Dadi, turunan-turunan nasi kisar oleh salehah. Kisalman doakan panjang umur, sehat wal afiat. Nyabunya masukkan loba PR nak Kisalman tarik nyieun pasantren Quran kata. Geus aya pasantren na, tapi ek ditambahan deui, ek nyetak regenerasi kori ah. Mudah-mudahan wae anu nasib anak-anak urang nu masantren ka Ciwidey ka ditu nya. Insyaallah sugan jadi juara engkena teh nya. Da kuring ge baheula taun 84 meureunan juara 1 kabupaten, alhamdulillah. Pernah kabupaten ge lumayan eng juara 1. Pesertana teh aya 100 peserta MTQ. Kuring juara 1 da nu 88 teu dararatang. Ngubrek wae aing sorangan. Dewan jurina teu datang. Untung aing mah pulpen ah nganilai maneh we geus. Piala eueuh hideung aing mah meuli sorangan. Mantak nepi ka ayeuna eueuh nu ngarebut piala aing mah da aing nu meuli ho. Gampang hayang juara mah meuli piala sorangan merekan. Piala tetap di aing da aing nu meuli. Doakeun sing cinta kana Quran baru dak urang. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Sabenerna mekar gering sim guring teh geus 3 poe. Gering keun mah teu nanyakeun ge. Ngan maksakeun datang inget dina silaturahmi ceuk guru biasana sok jadi doa ji. Ya mudah-mudahan sing jadi doa silaturahmi kuring ka dieu sing jadi doa panyakit sim kuringnya diangkat disehatkeun deui ku Allah. Ya panjangkan umur ya, mudah-mudahan doakeun kasadayana dari loba dulur-dulur kuring di dieu da lanceuk kuring aya di dieu ting hadir ting henteu teh mana cenani nani anu eta teh mana teh boga pila mawarna datinya teh heh teu datang Cibuaya lanceuk eta tadinya teh lanceuk misan putra Uwa aya di dinya jeung Kang ieu salakina teh sa eh? Koko Robet eta heeh koko di Jawa da ti Sunda mah kaka ka Betawi keke Jawa jadi koko dulur da sim kuring da asli mati parung kuda Sukabumi sim kuring ge asli Bojongkokosan Sukabumi kelahiran hijrah ke Cikampek 84 tapi kayaknya betah di situ nah atuh hadapan aya bedog ulah jauh jeung Sarangka riweuh Sarangka na urang Karawang urang Cikampek kitu atuh jauh jeung Sarangka kuda kadek teu pararuguh bedog doakeun sing berkah amin asli Sukabumi
Ibu bapak hadirin hadirotah, nah ya telah meniriwat ya cai cai nawa no. Cinta bisa herang deh, mau herang deh beraku yang dianggap akuarium gitu. Guys komplit aja kian mis ayak ulah sasa susu ulah terhanya suwe akhir gajah nari. Hadirin hadirat rahimakumullah, doa ti sadayana sim kuring sing disehat gende amin ya Allah ya Rabban amin. Sahabat assalamualaikum tiram puji syukur sanggakan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala salawat miwa salam kalu jengan bagi tetap ku Allah salalawasna dilungsur ke jungjunan alam jungjunan urang sadayana habibana wa nabiyana al-gari Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kepada turiyah-turiyahna kepada keluargina kepada sahabatna kepada tabi'in atma'u tabi'in kepada ulama-ulama salihin katut kepada pengikutna khusus urang nuhati di tempat mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafa'atul uzmana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tujuanana kang dadi syukuran kieu lain hayang dipuji, hayang lain pupujieun, tapi justru kang dadi hayang menang barokah ti Allah. Naon barokah ti Asep? Subutul khairil ilahi fi syai. Allah nyimpen nilai kebaikan di hiji perkara. Lamun tempat usaha urang geus disimpenan kebaikan ku Allah, maka eta hasil usahana bisa ngadeukeutkeun diri urang ka Allah. Kitu bae patokanana. Lamun pagawean urang hasilna bisa ngadeukeutkeun diri urang ka Allah, berarti diberkahkeun eta pagawean urang. Tapi lamun ngajauhkeun diri urang ka Gusti Allah, tafakuran. Bisa aya nilai kagorengan di dinya. Anu mantak ngajauhkeun diri urang ti Gusti Allah. Tapi lamun geus ngadeukeutkeun diri urang ka Allah, ku zikir, ku salat, ku sujud, ku ruku, ku maca Quran, ku tasbih, ku maca selawat, jadi deket urang ka Allah, yakin geus ditamplokkeun eta kahadean ku Gusti Allah. Subutul khairi ilahi fi syai, Allah nyimpen nilai kebaikan di nyai perkara, bisa dina perusahaan, bisa dina rumah tangga. Adem, tengtrem, permasalahan di mana aya permasalahan ge sok taralila gampang menanganina, langsung bisa diislahkeun, bisa dimusyawarahkeun, berarti aya nilai kebaikan. Bisa disimpen ku Allah barokah di anak urang nurut budak teh. Ka inung ka bapa tara ngalawan. Ngarti dititah ku inung ku bapa. Masyaallah, berarti geus aya nilai keberkahan eta budak. Subutul khairil ilahi fi syai. Makanan nu diberkahkeun ku Allah, cek batur masa eutik penghasilan urang teh, tapi urang nu ngarasakeunana ngarasa cukup. Berarti berkah. Aya nilai kebaikan. Seperti dicontohkeun dina riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul nuju dilanda krisis moneter. Krisis moneter berkepanjangan sabab di sabotase perekonomian Rasulullah. Tapi temantak mundur tina jihad, temantak mundur tina ngajar ilmu agama, Rasulullah tetap ngaji di majlis hiji, ka majlis kadua, ka majlis tilu, bari tetap setia. Para sahabat ngiring di zaman harita krisis moneter, sahabat nu ngiring aya 85 sahabat ngiring ka Rasulullah. Tetuang teleut bari saum teras-terasan dina hiji pangaosan aya sahabat Rasulullah ningalikeun Rasul nuju ceramah. Cek ieu sahabat namina Abi Thalhah radhiyallahu anhu. Cek Abi Thalhah nya aya dina nyarios mah tegas Rasulullah teh, tapi katingali dina badan fisik nepi ka loyo pias da tetuang teleut. Ngagerentes ieu Abi Thalhah, ah rek balik heula ka imah sugana aya kadaharan nu bersih kanggo Gusti Rasulullah karunya. Pangajian can beres, Rasul can beres, Abi Thalhah ngereles balik ti heula. Tah berarti tirinya mimitina meureunan aya nu balik ti heula can beres ngaji teh. Tapi alus tujuanana balik ti heula neangan berkat yang mubalik gitu maksudna. Atuh ibu bapa rek balik ti heula kitu naon? Ek neangan naon? Lobster yang mubalik jeung kori teu naon. Diantosan nepi ka subuh ge. Cicing Salman ulah balik cicing. Abi Thalhah wih dugi ka bumina, assalamualaikum istrina ngawaler, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang tos bubar ngaos encan nyai atuh akang make balik kawatos ningali Gusti Rasulullah, aing nyarios nama semangat tapi waragatna tubuhna fisikna meni loyo da tetuang teleut. Terus akang balik atuh aek naon sugan ieu mah nyai korehan di imah aya roti henteu. Kang pan aya ge wengi dituang ku bararu ku barudak, anak ayah bubuk roti na
bersih kene, eta tingali aya sakeupeul mah bubuk roti sakeupeul. Cekapi tolha simpen dina piring nu bersih. Akang rek balik di ka majelis kanggo Gusti Rasulullah. Gusti Rasul urang ondang ka imah urang karunya keun bae bubuk roti jang ganjel-ganjel patuangan. Abi tolha balik di ka majelis. Barang datang ka majelis tos ditutup doa Rasulullah ngadua. Tos beres pangajian. Begitu beres ngadoa Abi Tolha nyamperkeun ngaharewos ka Rasulullah. Supaya teka kuping ku para sahabat nu sanes. Gusti, upami tos rengse di dieu kegiatan di antos di bumi abdi. Cek Rasul, aya naon Abi Tolha? Abdi gaduh rizki kanggo Gusti. Cek Rasulullah, mangga. Kaula rek musafaha heula jeung sahabat anjeun balik we ti payunnya. Muhun Gusti di antos di bumi, mangga. Abi Tolha pamit langsung uih deui. Abi Tolha uih, Rasul nyarios ka 84 sahabat. Coba bayangkeun. Cek Rasul kumaha? Hei para sahabat, aranjeun uninga tadi Abi Tolha nyarios ka kaula, uninga Gusti ngan teu ka kuping da siga nu ngaharewa siga rahasia. Cek Rasul, Abi Tolha teh ngondang ka urang. Ayeuna kudu ka imahna keur boga rezeki cenah eta sahabat bungah atuh keur lapar. Nu kabayang kambing guling ye. Para sahabat semangat Gusti ulah diingkeke deui hayu berangkat. Cek Rasul siap ngabring, ngabring sadayana. Dugi ka bumina Rasul uluk salam. Assalamualaikum. Abi Tolha ngawaler bari muka panto. Alaikassalam ya Rasulullah. Ibrahim patu dibuka kaget. Maksud Abi Tolha mah Rasul nu diondang nyalira. Da bubuk roti sakeupeul. Ari ieu pasukan dicanak sadayana wamilda. Terang wamilda. Wajib milu dahar. Abi Tolha nyamperkeun ka Rasulullah bari ngaharewas Gusti. Kunaon dicanak sadayana? Cek Rasul, emang naon kitu? Gusti abdi teh gaduh rezeki saalit kanggo salira wungkul bubuk roti sakeupeul. Eta sahabat gigireun Rasul nguping langsung leles. Suban teh kambing guling. Cik Rasulullah bari seuri, mana Abi Tolha kadieukeun bubuk rotina. Nyai cana kadieu, cana ku istri Abi Tolha na piring bersih. Tamplokkeun na dampal leungeun kaula, ditamplokkeun kana dampal pandangan Rasulullah. Eta sahabat meuli leuleus, teu hayang ningali-ningali acan kana bubuk roti kieu. Rasulullah ngagero, "Hei, sadayana para sahabat, anjeun percaya teu kana kabarokahan Allah? Percanten Gusti bari leuleus. Lamun Allah geus nyimpen kaberkahan dina ieu bubuk roti, sok sanajan bari sakeupeul, bubuk roti bisa nyukupkeun ka sadayana. Percaya teu? Percanten Gusti, da Gusti nu nyariosna." Sok mulai ayeuna ka para sahabat. Begitu rek diasongkeun ku pandangan Rasulullah ka sahabat tu ka hiji, Abi Tolha nyepeng pandangan Rasul, "Gusti, abdi teh neuka hese-hese dengan bubuk roti nu bersih kieu kanggo Gusti. Da Gusti ge lapar. Atuh sate acan ka nu sanes, ku Gusti heula we sacomot maraosan, hoyong karaosan ku Gusti." Rasul malik ka Abi Tolha, "He Abi Tolha, ari anjeun rek nyilakakeun kaula di akhirat. Ampun para alun Gusti bade nyilakakeun kumaha?" Ya Abi Tolha, termasuk sadaya para sahabat, ari araranjen ngaku kaula pemimpin anjen, ngangken Gusti salira pemimpin kaula sadayana, salira pemimpin abdi sadayana. Lamun kaula dianggap ku anjen sebagai pemimpin, terus kaula lapar, anjen ge sarua kabeh keur lapar. Ketika kaula menang milik rizki, terus kaula nyomot di heula kana aya kadaharan. Beres kaula kadahar, karak rakyatna dibere dahar. Lamun aya hiji nu teu kabagean, maaf, kaula dua kali gusur ka neraka. Dengek ta pemimpin tah. Ieu teh teladaneun para pemimpin zaman ayeuna. Rasul mah kitu, kajen teuing aing lapar, nu penting rakyat seubeuh, itulah Rasulullah. Pan di Indonesia mah lolobana lain, kajen teuing aing bungkang. Keun bae rakyat rapat ge beuteungna kana tulang. Nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar, nu seubeuh-seubeuh. Tah kitu bantuan aing atuh. Leres teu? Ia teladanan Rasulullah pemimpin. Masya Allah, Masya Allah.
Cek abdi tolah ampun para alun Gusti, abdi teu gaduh niatan kitu. Sa Rasulullah atuh geus tong protes. Kumaha kaula bae? Suruh sahabat sadayana nya atuh Gusti, sate acan abdi salira heula da salira ge nuju lapar. Wios abdi mah teu kabagian ge moal nungtut abdi di akhirat, teu bisa kitu. Kaula rek jadi contoh, kaula rek mere contoh, bisi araranjeun sanggeusna kaula teh aya anjeun anu diangkat jadi pemimpin. Hebat Rasulullah mere pelajaran ka sahabat. Sok, maka dipayun Abu Bakar Siddiq terus dipapai beres ka sahabat 84 CF dina dampal pandangan Rasulullah teu aya bubuk roti salit-alit acan. Abi Tolhah nangis bari nyampeurkeun Gusti, geuning akhirna Gusti teu kabagian, padahal abi apal Gusti geus nuju lapar. Gusti teu tuang teu leueut cicing. Abi Tolhah kaula rek nanya ka sahabat, anjeun kabeh kabagian? Kabagian Gusti, mung salira nyalira nu teu kabagian. Wios kaula teu kabagian, nu penting anjeun kabagian tuangeun. Kabagian sadayana, kabagian teh nu kaliwat daya. Kumaha sanggeus teu ngadahar bubuk roti sacomot ewang? Alhamdulillah Gusti, saupamina Gusti ayeuna ngajak tempur, ngajak perang, pikeun ngalawan musuh-musuh Gusti, abdi siap berangkat ayeuna. Ngadadak jararak jag eta sahabat. Begitu sahabat jag-jag ngajak di perang hari tau ge daek wani, Rasulullah langsung jag-jag cek Rasul ngadenge kaula anjeun jag-jag kutuangan leuteun salit, maka kaula ngadadak jag-jag kaula geus teu ngarasa lapar deui. Hayo urang ngaji deui, berangkat ka majelis deui. Subha berkah penting. Hayang menang keberkahan ti Allah. Allah nyimpen nilai kebaikan dina hiji perkara. Nu halal hadir sadayana sing disimpenan kasayaan ku Allah. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Atupan ka dibutuhkeun ieu teh. Keberkahan teh ka dibutuhkeun. Sementara aya pidoh Rasulullah SAW bakal datang ka hiji jaman ka umat kaula, Allah ngangkat opat perkara. Naon nu diangkat? Ya rafa'allahul barakah minal ardi. Allah ngangkat nilai keberkahan di bumi ieu. Mun aek ngitung di Indonesia rupiah geus teu berkah. Baheula mah nyekel duit 1000 mah kana naon-naon. Sok kayo. Nyekel duit 1000 bisa meuli beas, bisa meuli lauk, bisa meuli minyak tanah, bisa meuli kue ka ditu ka dieu bumbu 1000. Ayeuna mah dilenyak duit 1000. Leres teu? Dipiceun ku budak dibabetkeun. Ya Allah, ya Rabbana. Geus mulai leungit kaberkahan. Terjadi musibah di mana-mana sabab geus loba tingkah laku jelema nang tangan teuing kana hukum jeung aturan Allah. Tatanen, nelayan, naon bae pagawean urang? Rasaan teh heueungan kurang jeung kurang bae. Penghasilan aya loba, hutang mingkin gede. Disesuaikeun ternyata. Urang mah deui jalma biasa-biasa urang mah. Dahar paling ngejeung naon? Layur. Lobster nya eta mah pagawean urang dia lobster. Kuring mah teri. Sabab favorit ti baheula teu bisa ditinggalkeun. Teu asongan daging sate itu itara tara ngadahar. Teri we jeung tempe geus sakitu. Ti baheula entak pamajikan kuring mah keseleun. Bosan aing goreng teri deui. Oh, aing resepna eta naon deui sih? Bari aku ngagoreng bujur mah aing teh. Resepna goreng teri, eta we favoritna. Matak panyakit ge ateul saeutik. Atuh heuh. Anu kabeukina pizza, hamburger, oh, panyakit ge mararahal. Satruk karar itu panyakitna teh. Hayu urang teh paling ge bisul. Ku korong ge leungit. Gampang. Batur mah satruk segala rupa. Darah tinggi. Urang mah bisul paling rorombeheun. Jeung teu kudu ka dokter rorombeheun mah cukup menggasruk. Kana batu. Leungit rorombeheun. Naon ngaranna ta basa Indonesia rorombeheun teh merorombeh naon eta? Mengobatinya dengan cara menggasruk gitu. Atuh naon deui bahasa Indonesia na riweuh eta. Eta paling gede ku korong ge bisul mah jadi. Peak. Nu sederhana tapi diingali sok nu melimpah-limpah di kota, masyaallah meuli kudu ka Singapura.
kadang-kadang duit loba kan beli kadaharan geus serba ulah deh, ulah ngadahar durian, ulah ngadahar oh sagala ulah emang kata mah hayang geus kudu ngadahar naon cenah duit miliaran ternyata teu aya manfaat jang dirina barang dahar geus sagala ulah atuh mending urang ba duit 10.000, 20.000, 1 juta, 2 juta. Is. Teri ge jalan, durian sikat. Sate domba leg-leg. Atuh, urang mah serba gabres wae tapi kata raje di dahar. Heh, iwung panete teh taraje nantina awi. Karesepna goreng taraje unggul. Resep kuring eta. Eta taraje iwung ngaran di osengnya. Sok geura pangnyieunkeun. Ngeunah eta teh. Sayur taraje mantak menta keberkahan ti Allah penting nilai keberkahan supaya disumpingkan diturunkan ku Allah wih nanti desing jadi kabarokahan jang kurang sadayana amin sabab ayana geus mulai diangkat ku Allah nilai-nilai keberkahan naon deui cenah diangkat ku Allah yarfa'ullahu rahmah minal qulub Allah ngangkat nur dina hatena masing-masing jalma nu aya di dunia ieu mana cirina jalma anu geus leungit cahaya dina hatena teas sok tara daek narima nares nasehat ulah waka di luarin imah di jero imah kadang-kadang anak-anak urang aina ku pergaulan anu geus teu pararugu jauh tina nilai agama geus mulai neasan hatena teas dititah geus hese budak ayeuna dipapatahan lain nurut balik molotot ngabalik-balikeun ka indung bapana jaman ieu nur cahaya dina hate jelema geus laleungit beda jeung baheula didikan agama begitu ditamplokkeun ka anak urang eueuh waktu nu kapiceun eueuh rasa capek lamun sakola umum SD ti isuk nepi ka lohor lohor beres salat geus siap-siap ka madrasah diniyah sakola agama beres asar beres salat asar geus siap mawa samping ka mana ka imah kiai ngaji ngariung di imah jeung indung jeung bapa teh geus ngaji balik ngaji baheula mah isya ayeuna budak kitu teh ayeuna kegiatanana jauh tina agama terasa teh mantak nitah budak baheula mah ngeunaheun nyai ka dia pak meserkeun cabe tomat ka warungnya mah bade nyambel teu loba tatanya init ka warung jang ka dia bapa pak meserkeun bako daun kaung jeung pahpirna abah rek ngarokonya teu loba tatanya init ka warung sok nitah budak ayeuna mantak nyeri hate yang pabeli rokok samsu ka warung buru ngegerung-gerung motor hareupeun bapana. Gondeng beli Samsu ka ditu, rek ngarokok bapa. Malah molotot. Jauh teuing pa ka warungna ni tandu seje de pa. Sore rek ulin ieu ka Pelabuhan Ratu pa, jeung barudak geus nungguan di jalan. Ngalios. Bapana molotot. Ceuk bapana nya hoge mere cekek ti orok wae nya budak. Ieu, maaf tingali di zaman era goblogisasi ayeuna. Era naon? Lain global era goblogisasi di zaman era penggoblogan masa kini loba budak segera roblog ka indung bapa loba kolot nyari hate ku anak zaman ayeuna loba guru nyari hate ku murid zaman ayeuna bener teu mana ahlak-ahlak murid ka guru baheula marek panggih jeung guru jajalanan cicing dodongkoan cekeleun guru cium bulak balik pa bade kamana ka dieu ujang bade kamana ameng ka payun pa hati-hati jangnya mohon pa cium tangan deui guru ngaleos karakuan di leumpang ayeuna kitu teh budak ayeuna atuh aya murid wani ngagebugan guru ayeuna mah ngancam awas siapa mun teu lulus babik babak belur pa atuh guru balik deui ka sakola ngobrol jeung kepala sekolah papa wayana teh budak anu di kelas abdi luluskeun emang kunaon atuh daripada abdi babak belur digebugan ku budak cek kepala sekolah geus lah nu penting selamat lulus dihanap teh tulisan secara terpaksa aya wani murid ngancam guru zaman ayeuna aya murid soleh mah ya Allah guruna balik ngajar leumpang murid make motor eureun deket guru nu keur leumpang pa bade uwi hayu dijajabkeun ku abdi ka bumi hebat eta murid ya mah lain disalip guruna keur leumpang ku motor pa tiheula pa mereka mehong beungeut guru kesemprot eta bujur motor loba murid goblok ayeuna teh atuh
tingali nur cahaya dina hate jelema geus leuleungit ayeuna di budak urang geus leuleungit ti papatahan lain nurut malah molotot bener teu termasuk masyarakat umat Islam geus mulai leungit nurna di papatan ku ustad ku kiai lain nurut malah malik ngaledek ka kiai bosan kiai lah salat we dibahas ya kitu sok salat can puguh asup ka surga aya kungeuna eta ngomong ceuk kiai aing nu sok salat can puguh asup ka surga atuh komoh sia mau dibalikin gitu pan dengunah ya teteh ya Allah masing-masing ya teh kaki ya ngajak masing-masing tuh sadar ayo paeh mah panu diteang kiai nu ngamandian nu ngabowehan nu nyolatan nu ngabungkus nu ngaduakeun nu ngagotong ayo siya kiai nu ngagotong ayo merkosa itu salah kisian nu ngagotong mah di borong ku kiai kabeh. Geus kiai ngamandian, geus nyolatan, ngabewehan, ngagotong kiai, ngali kubur kiai. Giliran maca talqin kiaina eueuh milu ka kubur leuleus. Nyungsep di heula. Ulah kitu. Teu ngagotong mah RT atuh. Naon teh masing-masing kiai ngeunah ngajak masing-masing ka kiai. Coba lamun kiai nasaruana dendam. Cok kiai bagus masing-masing apa yang tercapek giliran maut mandi sia sorangan ayo sia kekehenu maut maka kiai datang cok kiai maaf sabab salaki ecenu maut baheula nyebut masing-masing maka bayahna masing-masing kira aku gak mandian mayit ku lelap-lelap kakulah lah mun anakna benghar deh cek anaknya daripada bangke bapak bau taikan kena mobil kurang setim mayit di setim sekalian seseh mayit sirahna seseh ulah make anuk lapna kanebo ameh cepet garing terus dikit banget mayit ameh herang tong dikubur bawa ke showroom siap kredit mayit gitu butuh ku kiai teh butuh leres teh karena doakan kiai-kiai nasing paranjang umur atau lemon kiai itu arah-arah yang sak nuruskan agama sana nuruskan ibadah orang sahab ilmu ibadahnya di para ulama di para kiai mantak doakan sing aristiqomah sing paranjang yuswa sing disehatkan ku Allah amin ya Allah ya Rabban nur cahaya dinahat yang mulai lalengit nah ini cenasep itu diangkat ku Allah ya rafa'allahu lahaya aminan nisa sifat era aww nges mulai lengit nges lalengit nges ilang maruah nges uwuh kaera aww ayina maaf ibu lamun ayah gening gambar iklan di jalan sing jareblag sok ayah iklan artis bintang iklan aww ayah terus ayah nudada anak katempo ping-ping anak katempo lengenak kelek anak katempo ayah sok katingali ku ibu ngerasa era teh ibu jawab wah cuek wae lamun bener ngerasa era demo ibu eta teh orat aing euy ieu mah eueuh malah anakna dititah tuh meuli baju seperti si itu meuli alus batur mah bening anak sia mah geuneuh oh itu tuh sadar artis iklan bening memburi ya Allah haram-haram ge antem bening da kiai ge normal sok neuleu bari ngaliwat oh daripada nelek-nelek bujur kebo mending eta ceuk kiai eh aing ngalaman ngaji harita ngaji mobil dipake ku lanceuk naik angkot beda desa lah beurang pangajian ibu-ibu bada lohor urang make jubah, udeng sorban, naik angkot. Nyareret dulu dina angkot, nempon berang-berang make jubah. Sing celetuk dina angkot, Batman kasarung, astagfirullah. Hancurlah hatiku. Atuh tengeunah yang disebut Batman. Aing ngageureun tes na hate, ngapung moge engjeung angkotna di bawah hiber ku aing geus. Ngaliwatan SMA, budak SMA bubar. Naraek angkot kabeneran. Pahareup-hareup budak awewe SMA na bangku pahareup-hareup rok na pondok sok coba hayo make rok pondok dipake diuk atuh naik eta rok makin jelas
Lain merosot roknya lain dipakai diuk naik kuring udah ingin jelema wah kaera wis leungit kaera kuduna mikir hareupeun anak teh nu make jubah make sorban aya ustad wah kaera malah diukna dihajakeun di kieu-kieu tah nah hate hanya kaleng teu moal linggis dongkrak oge ku aing ye naek rokna teh jadi tibalik nu era lain manehna nu era nu oratna ka mana-mana kuring nu era hakikat era ku Allah syariat era ku jubah amek-amekan hate mah hanya kaleng ceramah make jubah coba lu make jaket lepis menan aing jongjon leuna daerah ku jubah ku sorban tungkul weh beri istighfar astagfirullah biwir mah istighfar mata teu tahu diri ret sakitu teh panon ustad komo panon RT astagfirullah taita yarfa'ullahul haya'a minan nisa geus diangkat sifat era awewe di dunia ieu. Leres. Komo geus nempokana TV mah wae geus. Ancur-ancuran teu waka film iklan geus rusak. Hand body mudeuleukeun kelek rasul ka dieu. Atuh biasa we hand body. Rexona. Relaxa kitu we geus. Kudu dideuleu-deuleu. Tibang odol meni pacium-cium. Meni hangat dudut aing ka lalakina da. Ari kuduna mah aing di dinya teh. Kan paling awewe na nu utah meureunan. Nempo aing enek. Rexona, atuh geus we kelek aing seungit mah Rexona. Geus, kalekna di dolo-dolo ka dieu. Oh, herang paneta teh. Hand body, wow. Gift merawat kecantikan kulit. Geus we ngomong aing make gift. Tingetan nyarian iklan ngahaja ngaruksak moral barudak eta teh. Tong ku film ku iklan geus ruksak aurat geus nembrak, leres teh. Sok ayo relaksa. Atuh nyana hubunganana premen relaksa jeung bujal awewe. Ditongtotkeun bujal. Relaksa. Aing nepi ka mikir, emang jaman ayeuna permen rasa bujal. Belegug Yahudi teh. Ngancurkeun akal umat Islam kitu ku TV geus loba katipu. Tapi da nyara rambung emang iklanna. Odol jang huntu-huntuna ditinggalikeun. Rexona jang kelek-kelekna ditinggalikeun. Hand body jang bitis-bitisna ditinggalikeun. Ngan hiji nu teu nyambung teh softtek. Tapi kaya na aing panasaran atuh jang naon eta ditinggalikeun ho softek ajrut-ajrutan na naonan ho tapi kaya na panasaran jang naon coba eta softek eta dideuleukeun mah hay odol jang huntu-huntu na dideuleukeun tring ai softek jang naon atuh deuleukeun itu kan iklan menimbulkan kepenasaranan. Tapi kan nanyakeun aing ka tatangga, "Eci aing softek jang naon sih?" "Haji, softek teh jang ngawawalkeun bibir salaki." Oh. Jadi ibu lamun boga salaki tara salat, tara ibadah, wawalan sop eta. Meureunan softek teh jang awewe anu keur head basa Arab basa agamana naon? Head basa nasionalna men basa Sundana naon di dieu? Kareseban halangan basa premana naon preman basa premana si brewok utah getih gitu menanya kita tau ngelir nangan bahasa lo penting mah nyambung ya kadinya si brewok utah getih si botak jadi merana gak cicing nini cicing ya urusan nu ngarora cicing kuringnya menang di tatangga preman tatangga kuring preman gawe di Jakarta geus 2 bulan balik sono ka pamajikan
Begitu datang ke imana peuting pamajikanna keur halangan keur head ngan pamajikanna sering ngaji jadi ngarti teu dibere ku pamajikanna. Isuk-isuk teh manyun hareupeun imahna bari nongkrong kuring ngaliwat. Geura balik ka peuting ji euy. Sukses usaha sukses sih duit ge lumayan lah jang nafkah mah. Eta siga boga masalah ning atuh ji pan urang teh cara 2 bulan di Jakarta. Kukumpul duit teh jang anak pamajikan bari sono ka pamajikan. Hayu peuting balik teu dibere ji. Nah atuh si brewok kutah getih. Atuh kakak si brewok kutah getih kakak nu manyun. Ya jelas manyun ji. Nah atuh si botak jadi merana. Amit-amit teh preman najis teh ih. Astagfirullahalazim. Bahasa kararitunya ih. Bu, awewe geus leungit ka air. Ka era. Naon deui cenah Asep? Anu diangkat ku Allah di akhir zaman, yarfa'ullahul adla minal hukami. Allah ngangkat sifat adil ti masing-masing penegak hukum. Tinggal ya nama hukum bisa dibayar, bisa dibeli. Aturan anak undang-undangnya menin jelema bisa dirobah-robah nu kira-kira ngarugikeun anakna ngarugikeun keluargana ngarugikeun manehanana ngarugikeun kana jabatanana ngarugikeun kana kedudukanana boga kuasa dirobah eta undang-undang. Bener teh? Tingali ku jaman ayeuna bahkan adunya biduit. Wah bah biduit sakit. Adunya biduit gusit. Adunya bilfulus. Wah bah bilfulus mampus. Adunya bilfulus lulus. Zaman ayeuna koruptor di Cina digantung tapi kapae. Koruptor di Indonesia digantung sidangna. Tapi kata putus-putus. Ngambai terus. Eueuh keputusanana. Bener teu? Koruptor di Saudi dipotong leungeuna. Koruptor di Indonesia dipotong masa tahananana. Menang revisi we terus remisi kuduna 6 tahun jadi 2 tahun atuh kumare kapokna korupsi terus setiap tahun merajalela duit rakyat dilebokan bener ya Allah kuduna mah kuring di kantor dewan aing ceramah kieu teh kuduna mah mana weh nu ngondang atuh pengen nu ngondang pek aing ceramah di kitu model kitu di kantor dewan atuh balik mah di amplopan aing balik di borogo da aing jadina mending keneh di dieu. Jadi mah pasti diongkosan, pasti. Amin. Atau kritik opbauan boleh, ngeritik membangun boleh. Anggap aja tak kritikan, jangan bangun supaya ulah maruna pek teuing. Ai janji rek ngabelaan rakyat, mensejahterakan rakyat, tapi kok masih loba nu sangsara. Padahal harta Indonesia teh melimpah ruah nepi ka Belanda ngendong 350 tahun. Jepang 3 tahun setengah, Portugis pernah datang, Inggris pernah datang, Belanda komo, kusabab naon Indonesia teh beunghar. Arek aneka tambang, arek nilai lauk, nilai pelayan, nilai nelayan, nilai palawija, nilai pertanian, paling subur Indonesia teh. Tapi kunaon teu bisa mensejahterakan rakyat geus 74 tahun merdeka. Nepi ka terjadi di Palangkaraya, Kalimantan, aya jelema ku sangsara-sangsara nang adahar sabun. Kusabab teu meunang kadaharan, Masya Allah. 74 tahun merdeka, aya rakyat Indonesia nu ngadahar sabun. Ya Allah, ceurik sim kuring ningali eta berita, jadi kamanakeun atuh duit jang rakyat teh. Hayang emas ge loba di Indonesia teh, ya Allah. Freeport coba sabara ton sekali penghasilan, atuh dari akutan we ka Amerika. Pribumi mah tetep sangsara teu kabagianna jadi penonton di lapangan sorangan urang teh. Minyak gas bumi geus aya di Indonesia, tapi aku teu mampuhna sejahterakeun kabeh rakyatna. Di Korean ternyata diteliti deui, hampir 300 lebih pegunungan yang ada di Indonesia mengandung emas. Can kabuka. Terus kabuka ge can beak-beak. Pongkor, Bogor. Sekali meunang kamari 50 kilo. Begitu di kilo luncat tina kiloan. Mas Marno ke dagang bakso di Rejeng nggak cicing kumain bae kan dibawa serius karena panon lompat tak kieu lah.
Encan lancek na Mas Joko. Saton gede tama lintu. Bahkan tegedu di kilo ini sorangan karena kiloan. Ya Allah ya Rabbana. Nah, umat Islam mayoritas di Indonesia kunon make lo bandu sangsara. Leres teh? Leres teh? Ya Allah, kapan aja? Adi tuh. Ya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Lai sarwati jeng Salman. Musu Salman beda yang ngelewi. Ya Ece nuhun, ya Allah, jazakumullah sanal jaza. Karaksi Ece nantan cedadi na encan. Ada tahun kamari masih dadi nu naik. Kira ku aina tu naik si dadi ho, kudu naik. Hei, dadi ngauleng. Nuhun, nuhun. Sing berkah amin. Tunahula. Itu RT nempokeun wae hayang. Alhamdulillah. Sifat adil geus leungit di masing-masing para penegak hukum. Maling hayam harga hayam 30.000 nepi ka babak belur paeh digebugan. Nu maling miliaran triliunan bisa ulin heula ka Singapura. Tingali ya. Ya Allah ya Rabbana, mudah-mudahan sing buru-buru kembali deui berkah ya Indonesia. Amin. Sebabnya merdekana Indonesia lain gratis pamere Belanda, pamere Jepang lain, tapi merdekana Indonesia menang ngumbah getih para ulama, para santri, para kiai baheula. Jujur Pak, maaf Ibu. Lamun teu dikumbah ku getih para ulama, para kiai, para santri baheula moal bisa merdeka moal. Can aya ngaran Indonesia, can aya bendera merah putih, can aya Garuda Pancasila, can aya Lutihela ayah naon di negara urang kobong pasantren anu dibangun ku para aulia aulia Allah bahela. Santri gesararaya bahela. Bahela santri-santri para wali-wali songo lamun penting ngaji kitab, mutolaah, murojaah, zikir berang para santri bahela siap nyeketan awi. Jang milu berjuang hayang ngamerdekakeun bangsa. Santri baheula geus aya. Batak Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung santri, Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung ulama, Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung zuriat Nabi. Mayoritas para wali-wali Allah adalah turunan-turunan cucu-cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boga merah putih teh paneta teh meureunan zuriat Nabi usulanana. Al Habib Idrus Salim Al Jufri, orang Tarim Yaman kelahiranana, sapasantren sareng Hadrotu Syekh Hasyim Asy'ari. Mung Habib Idrus Salim Al Jufri adik kelas Hasyim Asy'ari, hijrah ke Indonesia di Palu Sulawesi Tengah. Dina hiji waktos ngimpi keur sare eta Habib Idrus Salim kasumpingan Rasulullah SAW. So Rasul Idrus Salim, lamun negara ieu merdeka, bere dua warna bendera kebanggaan anak, beureum jeung bodas. Maka disampaikan pesan itu ku Habib Idrus Salim Al-Jufri ka Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Maka ku Hasyim Asy'ari eta pesan diusulkeun deui disampaikan pada waktu muhtamar NU kedua 1937 ka Bung Karno. Langsung Bung Karno menerima merah putih menjadi bendera Indonesia melalui zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu ngarancang Garuda Pancasila saha zuriat Nabi Sayyid Hamid Al-Qadri Sultan Pontianak kedua. Ya Allah ya Rabbana, anu ngusulkeun tanggal 17 kudu proklamasi saha zuriat Nabi cucu Nabi Al-Habib Ali Al-Habsyi Kuitang. Bung Karno nepi ka make sepeda datang silaturahmi ka Bumina Habib Ali Al-Habsyi. Nyaritakeun rencana hayang proklamasi, cek Habib Ali Al-Habsyi geus pilih tanggal 17 yang memproklamasikeun. Saminggu rek persiapan proklamasi Bung Karno bingung saha pasukan anu ngibarkeun bendera, maka dipanggillah seorang tentara berpangkat sersan pada waktu itu. Saha namana? H. Mutahar.
Bung Mutahar, bagaimana tadi nanti mengibarkan bendera untuk proklamasi? Cek Bung Mutahar, Bung, saya sudah siapkan pasukan. Pasukan apa? Pengibar bendera. Nyiptakeun paskibra, pasukan pengibar bendera. Saha Ha Mutahar. Siapa itu Ha Mutahar? Al Habib Husain bin Ahmad bin Husain bin Ahmad bin Husain Al Mutahhar. Jadi Ha Mutahar teh Habib, Habib Husain Al Mutahhar. Bahkan hebatna Habib Husain Al Mutahhar jangan bangkitkan semangat juang kemerdekaan, anjeunna nyiptakeun lagu 17 Agustus. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Saha ciptaan anak Ha Mutahhar. Nah, budak SD kudu hayang kudu nyaho Ha Mutahhar teh saha Habib, Habib Husain Al Mutahhar. Makanya Indonesia teu bisa dijauhkan jeung ulama jeung para habaib, teu bisa dijauhkan jeung para santri, sabab baheula milu ngamerdekakeun bangsa. Bahkan Jenderal Sudirman, beliau adalah seorang kiai, seorang ustad madrasah. Jenderal Sudirman teh ustad ngajar di madrasah, ngan menang panggilan perang, masuk tentara menjadi jenderal. Makanya anak buahna tara manggil jenderal, tara ka Pak Sudirman tara, manggilna kiai. Mimpin gerilya teh anak buah anak kabeh pengawalna kiai, kiai magina kiai lain jenderal, tidak kiai. Karena pengawalna waktu gerilya mamawa naon kendi cai gede. Ya pengawalna nanya, "Kiai, resep kemerdekaan kita apa? Resep kemenangan buat kita apa?" Tiga. Naon resep nu kahiji? Ulah batal wudu. Nu kadua, laksanakeun salat sakumaha keriweuhna perang. Nu katilu, lillahi taala. Geus. Makana kunaon kaula nitah anjeun mamawa kendi? Ya kiai, ini buat apa nih kiai? Air. Di mana kaula batal wudu, kaula sok gancang-gancang wudu deui. Jadi Jenderal Sudirman tara leupas ti wudu. Masya Allah. Waktu gerilya perang nugaskeun anak buahna der waktu salat lohor, Jenderal Sudirman salat makmumna dua, nu sejen cicing dahareup di tukang sakuringan nyekel senjata ngamankeun heula nu salat. Beres Jenderal Sudirman karak, pengawalna dikawal ku Jenderal Sudirman supaya sarolat. Eta hebatna Jenderal Sudirman kiai keur salat keur perang salat Asia keur ngahuleng boro-boro perang sia leuleuh tipi. Kadang-kadang salat isya ge ibu-ibu malain karena adzan isya lain sia karena iklan. Bener. Ku anak lagi di elingan, mak seadan isa lila isa mah tenang waktuna nyah ya sisa mudra kira ramekna ke ari iklan darwe iklan kara ke kamar sholat anak nangoman doan hareupeun TV, ma iklana loba cenah tenang sholat da iklana lila Allah geus meunang tilu rakaat anakna ngaguak deui hareupeun TV. Ma mulai Allahu Akbar sami Allah min Allah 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 iya assalamualaikum assalamualaikum buat jeleng budak nampes sempesan katinihan na korsi remote direbut lalegen anaknya takolkan ya hulu budak nampi kabare hulu budak tak budaknya dipinahkan kasih Upin pindah pindah wes ya hanca aing rarame na tuh salat ancur wiri dan lapur hulu budak genjur pagawean saha ibu cek ibu-ibu lah lalaki ge eueun khusyuk ieu lah emang heueuh urang ge rumasa ok maaf bapak-bapak ngukur salat urang boro-boro nyampe khusyuk tu manehna ge can bisa keur takbir unggul da ka peureum-peureum hayang ka deuleuh khusyuk ku batur Allah hu akbar akbar panon lain nempo tempat sujud bapak-bapak mah lain maca samping batur nu dihareup BHS mual kabeli euy mahal atlas ge alus Allahu Akbar ada bejana ge atlas mahal wadimor sami Allah temun malaikat dibere heureuy ditajong teh jelema salat balanjana di mana tolol aja salat jadi ngitung harga samping. Makana ibu geura mikir ya lamun boga budak lalaki sok sarolat ka masjid atur bajuna ku indungna
Eh, jang rek mana? Salat mah ke masjid berjamaah. Kadi balik. Naon ieu mah ulah lain ulah. Ganti baju. Ulah kaos nu loba gambar merek di tukang. Tah, nu polos, baju bodas, polos. Eueuh, eueuh merek, eueuh gambar. Kunaon sih mah bisi maneh cicingna di hareup nu tukang lieur maca kaos cieu. Oh, kayo. Atur ku indungna, sabab salat berjamaah lain mikirkeun diri sorangan, pikirkeun nu sakulilingan urang. Kudu dibantu ku urang katumaninahanna. Ieu masa ngeunahna we, kapal api ngejeblak. Kaos hadiah jelas lebih enak. Gigireunana kacang Garuda. Ini kacangku. Dibaca kunu salat di tukang, ini kacangku. Jelas lebih enak. Kan jadi nyambung eta. Atuh ieu kacang naon atuh ieu? Kaganggu panon sok kaganggu boro-boro nyampe husu bener kualitas ibadah urang tumaninah ge can bi irung kaganggu urang mah keur salat maaf makana imah nu deukeut masjid wayahna waktuna salat ulah ngagorengan lauk asin bisi ni salat keur lapar seng peda salat meni murilit aduh cocok jeung peuteuy. Keur salat jadi ngabayangkeun peuteuy. Irung kaganggu, ceuli kaganggu, komo liang bujur. Pasti da aya nu ngalaman ieu teh keur salat nahan hitut. Ha ha. Keur berjamaah nu ka gegerebegan ta awak. Geuning Asep nyaho, pan aing ngalaman. Atuh. Budak ngoranahan hitut sarokaat deunya ah dibatalkeunnya ah teu dibatalkeun nyedek kana gerbang ari imam aki-aki lambat atuh jadi amak-amakan goblok ya imam aing teu kuat hayang hitut atuh imam teu nyaho sia rek hitut imam mah tenang bae di hareup teu geus nyedek kana gerbang grebeg deui ka dapur ruku nilep bujur da sieun ngabelengeh komo sujud meni nyungsep ta bujur nilep jeung sieun ngabeledag ditahan eta hitut gegerebegan eta begitu tahiyat tiuk gerebeg deui der imam dihareup assalam ai joger nembak ai sia jadi ngaruksa ai salat diawali ku takbir diakhiri ku salam lain diakhiri ku hitut atuh tahan we sakedeung deui assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi gajleng kana bedug jeger tembakeun jauh rek ngudag kahusuan salat teu bisa tumaninah ge lapur keneh urang mah tapi sok sanajan kitu henteu suudon ka Allah ngan eta mah katau dirian urang dina ibadah kualitas salat urang masih keneh pajauh-jauh kitu ngan mudah-mudahan we kakurangan ibadah salat urang kasalahanana sing dihampura ku Allah amin ya Allah ya Rabbal lamun opat perkara ieu geus diangkat geus arareuweuh naon nu bakal terjadi musibah terjadi di mana-mana teguran bencana terjadi di mana-mana sok sanajan anu nyebutkeun nya eta musibah mah Gusti Allah ulah dikaitkeun jeung manusia teu bisa kitu pan Allah nguningakeun dina Al-Qur'an dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas liudhiqahum ba'dalladzi amilu la'allahum yarji'un wallahu a'lam bimuradih terjadi kerusakan di daratan di lautan itu gara-gara ulah tangan manusia itu sendiri dikembalikeun deui ku Allah tah hasil pagawean maneh kudunya diperingatan buru-buru kembali kana aturan Allah mun datang musibah bencana tibana ka jalma nu iman hiji ujian ka jalma munafik hiji teguran ulah jauh teuing kaluar tina aturan-aturan Allah tapi pikeun jalma nu kafir itu adalah siksa itu azab nu dikontanan di dunya encan ka di akhirat diuji keimanan urang lobana musibah terjadi di mana-mana. Tegene geus terjadi mah musibah, heuh sarerea kabagean. Leres teu? Kabagean sarerea kabagean. Nu teu nyahona naon ge kabage? Kabagean. Teu aya musibah musyawarah teu aya. Sugan cek banjir, eh engke lamun geus nepi ka darat wehna lamun nempo imah kiai liwat. Teu bisa imah kiai ge rata beak. Untung kiai na salamet naik tangkal kalapa. Langkot di luhur kiai make kolor tak kiai engge sampingna ka bawati heula ku banjir untung kolor paga coba lamun jeung kolorna ka bawa hiber ka mana eta perkutut riweuh eta ese dengan kurung
tak salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kuring doraka ge moal ngarugikeun batur iya ceuk sahat ngarugikeun batur kabeh kabagian rugi makan mereka tafakuran kunaon Indonesia teu eureun-eureun ditegor musibah di mana-mana tsunami terjadi banjir terjadi karusakan di mana-mana gunung sing beledag leres leres di pikiran pan ku ebit ge ade kunaon ieu musibah terjadi di mana-mana di Indonesia disampaikan kabarnya kepada karang, kepada ombak, kepada laut, sampai kepada matahari. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu. Akhirnya Ebit termenung dan menatap langit. Barangkali di sana ada jawabnya. Mengapa di tanahku terjadi bencana? Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa. Atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Mari kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Ho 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 ho. Atuh kudu dibawa jeung eta anak sia. Ho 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 ho. Eta Ebit iseng nanya jukut rek sanung ngajawab. Ya kan bahasanya filosofi. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Wallahu a'lam bimuradi. Bertanyalah kepada orang ahli zikir kalau kalian tidak tahu. Eta ebit teh tidinya. Atuh make jukut nu goyang. Ya, lamun jukut katiup angin nu goyang luhurna pucukna akarna tetep kuat nancep kana taneuh. Eta teh ibarat ulama kiai ahli zikir, ustad ahli zikir nancep ka handap istiqomah ketika zikir goyang pucukna sirahna. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bagaikan rumput yang bergoyang, nu goyang pucukna. Can mangihan kiai zikir nu goyang tengah-tengah. La ilaha illallah. Nah, kiai goblok eta. Kiai ngebor. Wa ilaha illallah. Cekekeun aing nu kitu mah. Kiai tolol. Kiai ngebor. Tanyakeun ka kiai, "Assalamualaikum, Kiai." "Waalaikumsalam, Anjeng." "Lah, ieu musibah turun-turun di Indonesia gara-gara saha, Kiai?" "Eh, ulah nyakeun ka saha-saha. Pagawean jelema-jelema keneh nu ngondangna." Cek Kiai kitu. "Oh, bener." Ya Allah. "Bu, Pak." Saha jana nu ngondangna? Saha nu ngondangna saha? Hah? Budak leutik adi lanceuk. Ceurik eta adina. Naon sababna? Dicabok ku lanceukna. Laporan ka bapana, ceuk bapana. Kunaon sia ceurik? Dicabok, Pak. Usaha. Ku si Aa. Kunaon lanceuk sia make nyabok? Nya HP si Aa dicekel ku Ujang ragrag beulah kana batu. Nu nyieun cabokan lanceukna tapi nu ngondang cabokan kalakuan adina. Karti teu? Nu nyieun kabeh kajadian di alam Allah dengan kekuasaannya. Nu ngagoncangkeun taneuh jadi gempa Allah yang menggetarkannya. Leres teu? Nu ngabeledageun gunung meletus Allah dengan kekuasaannya. Can kapanggih sugan insinyur di gunung ngompa gunung supaya meletus, meletus. Paeh insinyur nah dirawek monyet di leuweung. Yang bikin tsunami Allah dengan kekuasaannya. Can kapanggih sugan profesor di tengah laut ngobok cai laut tsunami tsunami tsunami. Paeh profesor leg-leg teri. Terina segede gentong. Yang menggerakkan Allah tapi aya nu ngondang eta cabokan teh saha kalakuan adina aya nu ngondang eta musibah teh nyaeta kalakuan jelema nu carita cing di dunya eta nu ngondang. Makana kumang Haji Roma Iraha Roma Iraha de aing Rama eta aya request tadi bijilkeun Mang Roma siap Roma Irama mengkritik kenapa banyak kejadian musibah di mana-mana. Kunaon mampake Roma Irama sabab favorit aing eta ti baheula. Lamun kuring ke rumah santren baheula gigireun pasantren lamun belah ditu baheula mah sok aya hiburan naon layar tancap.
Ila tancap kan terjauh film nate ti Dono Kasino Indro Nyiroro Kidul Nyeblorong terus Adven Bangun Beri Prima yang Soneta Satria Bergitar bahula eta. Ingat film eta. Kuring osok nonton lain osok nyusul anak ajengan. Sabab anak guru mesti heula init. Cek ajengan, Asep ka dieu. Mohon ama Aisyah kemana? Sahur baru dapat kadi itu daya layar tancap ama nonton kadi itu Asep susul susul maksud ajengan susul titah balik ay menyusul bungkul begitu disusul ke lokasi ayah si A nagelengan sabah kerkie cengkering ah di pilarian tadi ama naruskan aku masuk rame ya enggak sejengang Asep di dia ngarendeng ngawal anak guru ay balik-balik ya nari ya teh. Eta film Oma, wis masya Allah. Asal mulai film Oma, surak lu hadir tuh. Siga jagoan bijil kata. Jering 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 jering. Cicing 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 cicing. Eta kada dengekeun kana eta musikna baheula. Jering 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 jering. Barang jadi kanyi blorong itu. Salah nyetel kaset. Jering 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 jering. Bijil kuda. Oma naik kuda, ngetongona gitar. Terutak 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 terutak. Jering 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 jering. Terutak terutak. Sorana neta. Aing. Udah wae saya nyebut kuda kan. Akhirnya ngaji di Citarisi. Nanya soranon eta, sora Haji Asep Mubarok, niru sora kuda, ngeunah ngajawabna. Tah idi dieu sora kuda. Dendam awewe ka engge. Jring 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 jring. Trutak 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 trutak. Ayo saya nyebut kuda deui. Oma ditembak ku penjahat. Kena kena ping-ping dan getihan diusap ku Oma. Astagfirullahaladzim. Sungguh kau terlalu. Aku yakin semua perbuatan jahat akan ada akibatnya. Assalamualaikum. Wis, Oma majeng penjahat ya assalamualaikum wae. Soleh Oma. Jing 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 jing. Kudana eureun deui da aya awewe nyebrang. Ditanya ku Oma, "Kau ka itu Rika?" Mimin. Oh, Mimin. Ternyata aku salah Mimin. Terima kasih Mimin. Assalamualaikum. Wes Oma. Oma na keur pilek eta. Lehwan wae Oma tadi. Oma didatangkan jamaah nak ke imahna. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa Bang Haji? Baik. Kita simak syair berikut ini. Oma lamun aya musibah aya naon kejadian pasti nyieun lagu. Dijawabna ku lagu. Gara-gara anu dia musibah datang ke Indonesia, dijawab ku Oma. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Lo baca lemah geus poho ka Gusti Allah. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Lo bapak mimpin serakah zaman ayeuna bener? Di zaman sekarang eta ciri Oma. Oma lamun nyanyi untung tuna muriang. Geber gitu aing dia. Banyak orang Islam yang tak sembahyang. Betul. Untuk tahlilan
ngaharamkeun muludan, ngaharamkeun rajaban, berjamaah oge ngan kurduaan. Lamun geus nginjem duit, oh, berkadinya dinya eta. Ka tukang kredit atawa ka rentenir nginjemna 1 juta, ngembalikeun 2 juta, pajarkeun mah ngomongna nulungan, padahal mah nyiksa. Riba haram. Cicing-cicing rada curiga ieu ya. Aya pelanggan Bang Emok di dieu tadi. Atuh, geus disampaikan mah bebas tugas kewajiban, gugur kewajiban di akhirat, ayeuna moal didakwa ku malaikat. Gara-gara si Asep teu ngabejaan. Gusti, entos dibejaan. Jelemana teu nurut. Awas hati-hati, kullu lahmin nabata minal haram, pannaru aula bi. Lamun aya daging getih dicetak digedekeun tina kadaharan hasil riba, maot teu kabur tobat, maka di akhirat geus beuteungna diganti ku Allah ku seuneu neraka. Itu beda luak dia kita beda. Kenangan CS nak beda. Erenan. Daripada jadi seuneu di akhirat. Na'udzubillah min. Jadi sanu ngondang bencana cenah hiji loba jelema geus poho ka Gusti. Ngangkat besi masa 50 kilo barbel diangkat kuatin leungeunna. Tapi loba jelema geus teu kuatin ngangkatkeun leungeun ngan ukur mau kalimat Allahu Akbar. Lohor opat, asar opat, maghrib tilu, isya opat, subuh dua, loba jelema geus teu kuatin. Leres. Ya Allah, kadang-kadang hese diadanan ge merubul, bae orang Karawang mah hese noyot. Pikiran imah teh sepeker ngabeledag oge congjon bae, tenang bae, masya Allah. Tutur mah aki-aki deui. Eta we triok kuek-kuek. Bah Mud, bah Ohim, merenan, bah Oman. Ya Allah, ya Rabbana, siri sedek we tak kieu tiluan. Mud, si anu ngimaman lah. Cek Bah Rohman. Cek Mud, di dinya teh Rahim. Cek Rahim, atuh sok aing cenah. Rahim ka hareup. Oh, jali. Pan pangaruhun tu beak we tinggal gugum. Wardul maghribi salah ya rokatim mustaqbilal kiblati ada lima malilah ta'ala Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim buah emput ngadat goblok. Abong siang ngaran duan Rohman jeung Rohim meni di absen aing empud. Bah empud goblok. Pikun. Cek bah empud itu kak adil atuh euy pan sia teh teu duaan tiluan jeung aing empud Rohim empud. Bah Rohim bingung. Da bismillah mah tibah lagi sakitu. Eta Mang Rohim toleransi teuing karunya lah. Bismillahirrahmanirrahim. Empud. Kacau. Aisyah rek nanaon. Ai keur kitu mah eueuh toleransi. Bismillah mah geus ya Rahmanirrahim geus. Maka kita mah empud ku lamun salana tres kabeh mamumna yang di absen empud ojak jai ya piraku Rudi Sulaiman kadi hajana naona yang sholat rek ngabsen. Ya Allah ya Rabbana cek Marhoman balikan deui batal panta cek Mang Ohim geus kumatu ya empud ngadat pud ai bismillah mah geus sakitu eueuh ngaran empud. Sugan teh ngabisan sia duaan atuh lain sia balikan deui bismillahirrahmanirrahim Fatihah lancar nepi ka waladdallin amin. Ayo deh tatu Mang Ohim teh nya geus kolot maluh nu panjang-panjang kuliah kulhu we geus alqadar dipaca bismillahirrahmanirrahim
Inna anzalnahu fi lailatil qadr wa ma adraka ma lailatil qadr. Ajek mangput tul. Wa ma adraka ma lailatil tul. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr tul. Ohim lieur cek mangohim goblok. Atuh rek tul rek til kumaha aing we eta salat teu jeung deui wae. Jadi raribut duaan pabeulit til jeung tul. Mantak tajwid teh diajar. Tadi tul sia til aing til sia tul atuh kumaha aing we ayeuna mah batal deui wae dara ribut. Satu ganti. Empud sia ka hareup. Empud heuh aing lah geus sia duaan ditarukang. Dar salat. Empud. Ala dolin amin lancar. Cek bang empud ah aing mah tabat wae. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahab wa tabbat yada Abi Lahab wa tabbat yada hayo bulak balik garelo kabeh eta mang empun bah empun ceurik neangan sambungan teu kapangih nyambungkan nyawa tabbat yada wa tabbat yada Abi Lahab wa tabbat bat ya aduh aing ka mana. Tapi ka bahempur ceurik langsung ngaleos atuh careurik eta aki-aki kabeh baralik teu salat teu jaradi datang ka imah tabah ohim bahoman cek pamajeka ku naon engkang eta balik salat ceurik karunya si empun ngimaman tabat teu ka pangih-pangih. Aduh. Tak kuring hariwang Bu, hariwang dan naon. Lamun pejabat eureun gampang neangan gantina, bener teu? Lurah eureun loba nu hayang jadi lurah, camat eureun, bupati geus nyiapkeun calon camat, bupati eureun loba gantina, presiden eureun loba gantina, artis mah komo balatak. Sok hayang artis naon, bener teu? Artis pop RCTI geus nyadiakeun. Cing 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 cing. Idol. Artis Jaipong ayeuna geus aya kontes Jaipong nasional tudang blang blang plak tung ting tung tung. Artis dangdut Indosiar geus nyadiakeun. Tah eta. Artis hadroh loba ayeuna mah Ramadan Indosiar sok ayanya. Baheula mah lain hadroh lain oh mun hadroh-hadroh baheula mah lain. Kitimpling nya naon basana naon di dieu? Genjering apa kitimpling? Genjering tagoni nya, genjering baheula mah. Bi Ijah, Bi Aci, Bi Ayah, Ceebah nu nyanyi teh Bi Itoh nu nyanyi teh. Heeh, anu kecerekna teh Cerodiah geuna. Meuli bareuh kokodna da kecerekna beusi. Eta teh ngabelaan cuhcur weh Ali eta berkatna teh. Yang peyem, peyem ketan asupkeunna BH meni rembes heuh aing sok lalajo keur leutik nyumput-nyumputkeun berkat ibu-ibu mah kana ieu wah ilipan pakandel-kandel geuning lipan percis ajag ngegel embe baheula lagu teu jauh tiadana geura yadana yadana dana eta we pukulan kitu-kitu kemeh timimiti nepi ka angeus pak brung brung pak brung pak brung brung pak brung kitu we geus baheula geus ya dana hamawi hamawi ya mis mis baheula kadengkeun eta lagu qasidah sok dihareuy-hareuy ku barudak baheula kuring keur leutik anak ka bawah imah jual pamajikan serahkeun jeung bebeakan lagu teh. Ya kadal haram cen atuh euy kadal mah haram goblok. Baheula keur leutik sok dihareureuy-hareuy ku barudak. Loba penerusna nu kitu mah tapi imam khatib muadzin qiro qori susah neangan gantina.
sebab calon-calon ulama, calon kiai, calon imam, calon muadzin, calon qori ayana di pesantren ayana geus mulai kurang peminat-peminatna. Geus eueuh dukungan kolot ka anak supaya budak pesantren. Lah, jang naon sia pesantren? Ai pesantrenna moal boga ijazah. Lamun sia teu boga ijazah moal bisa digawe. Lamun maneh teu gawe moal boga duit. Lamun teu boga duit sia moal bisa dahar. Istighfar bisa aya kolot nu ngomong gitu. Syahadat istighfar buru-buru nyepelekeun ilmu pasantren. Isi di daya santri tongut kaliduan tonggeda kaanginan istiqomah di pasantren. Maaf jujur nu jadi teladanan urang guru-guru urang mana sok hayo kiai-kiai ulama-ulama urang pasantrenna galaleda imahna mararewah mobilna mararewah digaji teh eta ku Allah didatangkeun rezekina ti jalan mana bae oge leres teh asal bener urang kaluar di pasantren amalkeun eta ilmu insyaallah Allah nu ngagajihna. Alhamdulillah. Santri cenah oh, jadi santri mah badesu. Non badesu, masa depan suram, jawab ku santri. Betul, santri badesu, tapi bukan masa depan suram, masa depan sukses. Jawab santri kitu tah. Anak urang nu keur maras santren sing ngarasil ilmu. Sing mampu ngangkat derajat indung bapana dunia akhirat. Bagja Bu, ibu sakarat, bapak sakarat, anak di pasantren pangajikeun Quran. Nganterkan ibu jeng bapak ke hadapan Allah ku ajian Quran. Engkak-engkakan bapak nak. Anaknya baralik di pesantren lu bungsu. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Quranil Hakim. Datang anak nu kadua. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'il qadir. Bapak nak kersakarat diantar ku ayat Quran. Datang anak nu cikal dicekal sirah bapana diangkat ditalkinan ku anakna di bejaan di papatahan dibimbing pak jaga iman sing kuat pak ya abdi putra bapak tuturkeun kalimat nu ku abdi dibaca la ilaha illallah bapana nuturkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah karelak bapana maot nikmat pak mayun ka Allah balik ka Allah diantar ku anak saroleh bari nganterna bijil kalimat toyibah hayang gitu tuh bari seun ngaji baru dak urang insyaallah itu luak liuk itu gara PR eta awas tah tapi cilaka ibu bapak rugi keur sakarat diantar ku budak anu daroraka anu toleh. Lawan kata soleh adalah toleh. Lamun soleh make sod bagus. Lamun toleh make to bangkar warah. Bapak na sakaratul maut engkang-engkakan anak nanu bungsu nu katilu kokoloyongan deges ngoplos. Komik dicampur jeung teh kebo. Bapak na sakarat, lah babe action lah. Nyebut action bapak na sakarat. Goblok teh budak. Datang anak nu kadua awewe ngagandengkeun ngagugulung bapak sakarat. Ya ampura leuwih dosa ka bapa. Geus atuh panyebut, panyebut. Bapana mingkin lieur aing nyebut naon goblok. Kira aku keur sakarat buut-buut. Tolol budak teh. Datang anak nu cikal mingkin edan. Ngagandengkeun ngagugulung bapana sakarat. Pura kan bisa nyenangkeun bapak, pura geus atuh patong loba pikiran. Bebaskeun, geus bebaskeun. Kan bae imah mah ku Aa, warung, perusahaan ku Aa, sawah, kebon, toko, mobil, kabeh jeung ATM ku Aa. Teu jadi paehna. Malah ngadadak bapana cager keur sakala langsung warejat tulak cangkeng ceuk bapana tolol sia aing can paeh geus ngarampung sia mah cilaka boga anak kitu naudzubillah min zalik summa naudzubillah min zalik makana mudah-mudahan nafkah anu dipilih kurang tina jalan halal dipake para anak dipake para pamajikan ngajadikeun kasolehan keluarga-keluarga urang ya amin ya Allah ya Rabbal. Epan tina bahan makanan oke okay, bisa mengaruhan. Tina makanan haram atau atir diparabkeun ka anak jadi teu asa teh budak jauh jeung aturan Allah. Naudzubillah min dzalik. Itu ibu sadayana, mudah-mudahan emang faatna hampura. Geus karasa 2 jam. Geus ngarai kana bujur-bujur. Saha? Saha? Saha namina?
Masya Allah pun uak nuntunkan alam dunia di Karawang ayah Habib Yaya berita kabar abad mustahil jar kasih etate rakamisan pun biang di Karawang nuntun alam dunia mudah-mudahan mantana sing ditampi iman Islam di lapang ke dalam barzahna ditutup aib-aibna ku Allah mudah-mudahan di Haji Ahmad Mustain Jarkasi sing ditampi iman Islam ku Allah diampura segala rupi dosa-dosa na ala hadihin ya wala kulin yatin sorry wala wala diwasul wajib wathar ya khusus adillah ya Ahmad Mustain Jarkasi اللهم اغفر له وارحمه وعفه وعفان اللهم استر عيوبه شول الله من الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا ولوالدينا آمين mudah-mudahan ditampik Allah Subhanahu wa taala punten pi doana ibunya sekali dia doakeun leres eta teh pun uwa rakamisan pun biang di Karawang name tadi ngantunkeun mudah-mudahan sing tampi iman Islam apunten sekali dia tina kakerangan sing kuring sekali doakeun sing sehat panjang yuswa sing tiasa silaturahmi di kadieunya atuh urang di sana sing barokah khususna sadayana di dieu termasuk Kang Dadi sekeluarga usaha anu disyukuranana sing berkah disimpenan kasayaan ku Allah bisa dipakai bekal ibadah atuh aya pembangunan masjid di dieu para panitiana sing paparinan istiqomah diberi kekuatan ku Allah digarampangkeun rezeki jangka banguna khusus jang pembangunan ieu masjid kabanggaan urang sadayana sakitu dalam sikap hadan Allah wa iyyakum ajma'in wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.